Wah, ajak gelut polontong ieu mah. Dikira urang teu wani. Sok ka dieu. Ya. Aduh, aing mah kumaha nya. Ih, pai. Keur naon aya ti dinya? Lain urang teh dek ngebor tembok euy. Ngan mata bona gede teuing. Cing lah pangmeulikeun mata bon nu leutik. Pai ngagawekeun wae. Kemae ku urang ge digantian duitna mah. Oke, orang-orang meuli heula lah. Eh, Mon. Rek ka mana, Mon? Nya asa jiga nu kesel kitu di dinya mah. Heeh, nyata urang teh ieu tah meuli batagor ku si Upai. Parupa wae. Mana aya batagor wayah kieu deui euy ah. Heuh atuh wayah kieu mah serba bingung. Di mana ya batagor wayah kieu atuh, Mon? Tah batagor teh. Urang menang-menang di Alaska. Eh, ieu teh ditamel teh matabor lain batagor. Aduh, ampura pai. Sugatnya meuli batagor euy. Eh, teu uyahan sia. Aduh, selamat oge euy. Eh, gorila euy. Wah, ajak gelut polontong ieu mah. Dikira urang teu wani. Sok ka dieu. Ya. Aing ngasih layanan gorila teh. Ubur-ubur di kalele. Baret le.